Ngumumkeun toa eueuh pisan eueuh keluar hiji. RT anjing. Gila di teh aing panas. Gawean ku si RT tidak nyamperan. Kabinang-binang jeung watan hanteu nya teh. Disuang KTP meureun. Oh. Astagfirullahaladzim, Islam KTP ateis. Harudang ge dia, man man. Harudang ge cek si RT tuh, si RT tuh. Anjay. Bisa peuting ngimpi naon maraneh. Roman, udah, hei. Ieu cek si RT. Yeuh, Allahu Akbar. Eh, Bibet, udah, udah. Bener-bener itu udah. Kemana ini? Woi. Udah, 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 buru. Yo, yo, udah, udah. Yo, udah. Yo. Yo, eh, udang yo. Seputing, yo. Buka, buka, buka. Allahu Akbar, ieu jelema sok keunah. Udah, udah. Sare teh. Yo, mantan teh teh 3 poe. Sadat di, sadat, buru. Yo. Oke. Ih, sare naon ieu? Yo, Ket. Astagfirullahaladzim. Udah, udah. Anjing. Buru dah. Iya, ih. Si RT tuh. Yo, udah si RT buru. Ayo pengumuman tengah darenge eh. Pengumuman cenah eh bangsat. Lo ya, lo. RT, woi. RT. Aya teh nya. Ah, cobaan heula we. Pak RT. Pak. Ah. Ih, jelema. Bos. Oke. Eh, Bapak. Yo, diuk, diuk, diuk. Kenapa atuh tutupan heula? Eh, sebenarnya si anu ka dieu aduh aing. Aya naon, aya naon neh? Aya naon? Ah, mana mana? Kan kieu nya, Pak. Ayeuna teh, abi tos 17 tahun. Oke. Nah, abi teh hoyong ngebuat KTP. Nah, tiasa teh sih, Pak. Bisa. Bisa. Tapi kudu ngosona formulir. Bae. Kan lah, mana Pak formulir? Iya. Kela ieu. Dah. Siap. Ai, nama lengkapnya diisian, Pak? Diisian. Tempat tanggal lahirnya di Ciamisnya? Diisian pokoknya. Nama ibu teh nu ayeuna, Pak? Hah? Nya, eusian we. Sok pokokna mah geus ngaran indung, indung kandung. Oh, nya, Pak. Nomor kakak apa mana? Nah, kan nanya ke bapak. Atuh sok eta eusian maneh. Tak pira kau hafal nomor kakak sorangan? Oke lah, Pak, diinget-inget heula nya. Oh, iya. Apa? Sok eusian sih benar. Iya, Pak, iya. Bisa tanya. Alamatna nu di dieu apa nu di ditu? Alamat nu bener we. Ai mana di mana ayeuna tuh? Kadang di dieu, kadang di ditu, Pak. Nu di dieu. Nu di dieu. Sok eusian. Pak, iya. Jenis kelaminna kumaha? Tempokeun ka bapak ai maneh. Hah? Nah, hiji enggeus tah tinggal hiji deui. Selanjutnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Damang. Damang. Sok sok. Diuk diuk di palih dieu. Calik ya. Calik tah di dinya. Anjing laput. Hah? Ieu we nya. Sok, kabeh sok. Ma, sok. Abi teh ka dieu teh. Bade ngalamar damang. Nah, ayeuna bagian lamar damelnya. Nah, ayeuna perkenalkeun saha namina? Nami Abi Haji Portal. Hah? Haji Portal? Nya, muhun. Terus Abi ka dieu teh bade ngalamar gawe, Pak. Kerja. Saacana pernah pengalaman damel di mana ya? Ka acan, Pak, masih fresh graduate. Hah? Ngajak duet mana? Fresh graduate, Pak. Oh. Ngajak duet sanes. Atuh can boga pengalaman atuh nya, teu bisa atuh kitu carana mah. Itu acan, Pak, mata ka dieu ge abi bade kerja. Ka dieu mah jalmana kudu geus boga pengalaman kerja. Mata kitu ge abi ka dieu bade neangan pengalaman kerja, Pak. Nya mantakna kerja. Mantakna kerja. Abi ka dieu neangan kerja, abi teh. Ya kudu boga pengalaman heula di mana-mana ge. Abi ka dieu teh neangan pengalaman kerja, Pak. Nya kerja mantakna ge kerja. Justru eta abi ka dieu gawe, Pak, kerja. Nya pengalaman heula di dieu mah dibutuhkeun ge pengalaman. Pak, abi ka dieu teh neangan pengalaman kerja, Pak, ka dieu teh. Tos, tos, tos. Abi nu salah, abi. Abi nu salah. Nya mana nu salah? What?